Ayeuna lomba manuki caur RP Gandrung ku masyarakat salah sahijina di Kota Bandung horeng eta kalandep masyarakat teh mampu ngalatih kasabar anu jadi tantangan anu mandiri sangkan eta sora piaraan ka mameutna leuwih ngirut atih. Mangratus-ratus manuk tim mimiti Anis Beureum tepi ka murai dilombakeun di lapang Kijang Sakti Kota Bandung poe Minggu 1 Oktober 2023. Eta manuk teh dipenten tim mimiti irama, lagu tepi ka volume suarana, oge fisik jeung gayana. Samalah liantik itu dina sababaraha kategori sarang manuk nage sarwa dipenten. Dina nasna-nasna lomba manuki caute mucunghul dina taun 1876. Eta lomba teh ditaratas ku pelestarian burung Indonesia anu ngadeg dina taun 1873. Saestuna eta lomba atawa kontes teh diayakeun keur ngareureuh pasar burung, ngirutan migandrung manuk anu anyar tepi ka ngaronjatkeun penjualan manuk. Kawas anu diebrehkeun ku Noe Firman Rahmat. Eta lalaki anu ngokolakeun lomba teh nembrakeun ka bungahna dumeh rea anu aub dina eta kagiatan anu dikokolakeunana. Lianti Bandung, rea oge warga ti kota sejena di sakuliah Jawa Barat, Jawa Tengah tepi ka Jakarta. Nuaya miharep eta kagiatan samodel kitu teh beuki rea dikokolakeun sangkan industri anu patali jeung para manuk, sarang manuk, breeder manuk kicau tepi ka event organizerna leuwih tumuwuh. Kegiatan-kegiatan semakin banyak ya diselenggarakan sehingga baik industri yang terkait dengan pakan burung, pakan burung, industri-industri hutan lainnya, terus industri bio-nya, kemudian industri breeder-nya, kemudian juga menyalurkan aset dari para penggemar burung ini akan ada wadah yang relatif captif dan waktunya secara berkala. Salah seorang anu migandrung manuki cau Anggi John ngeceskeun mimitina dirina ngalatih kasabar tapi ka jadi kalandep ngukut turta ngalatih manuki cau. Anu pang banggana nyaeta ngalatih turta ngukut Anis Beureum alatan sifat eta manuk anu baperan. Ya, berarti dari burung-burung yang lain. Beda, karena Anis Merah ini bukan asal kenyang, bukan asal sehat. Ada spirit player sama amunisinya gitu. Lebih sulit berarti ya melihara anggur. Kenapa sih emang hobi melihara burung atau gimana? Enggak, emang tadinya mah terapi kesabaran ya. Tadinya cuman lama-lama jadi hobi gitu. Di Namprona, eta lomba teh mangrupa tempat efektif keur anu migandrung manuki cau lebah nyalurkeun kalandepna. Budi Hartati, Bandung TV.